Gusti Allah Musa lamun ngarasa hese make perantara batur. Deketan jelema nu lisana bersih, maneh menta doa ka dinya. Nu mentak daratang we kaki Muhtar, kaki Wahab, maneh menta doa pedagang-pedagang. Make perantara. Di kaki Muhtar mah diijabah, kaki Wahab diijabah. Lamun kaki Haji Pendi, beuh. Nu tadina dagang boga aset 50 juta barang menta doa ka nyana anggeus kabeh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kiai Bakri teh kiai, putra-putrana jaradi kiai, minimal nyarupaan ka kiai lah. Ieu di dieu kiai malulu penerus perjuangan para wali Allah, penerus perjuangan para nabi. Mentak kiai mah diucapkeun ku Kangjeng Nabi teh warasatul anbiya, ahli waris para nabi. Nabi mah maot teh henteu ngawariskeun pabrik egel, sepotek henteu, cingluh henteu, pabrik naon deui? Ah teu nyaho. Teu ngawariskeun sawah, teu ngawariskeun toko, teu ngawariskeun hutan, teu ngawariskeun laut, tapi Kangjeng Nabi mah ngawariskeun ilmu. Setiap kiai ahli waris Kangjeng Nabi sebab aya ilmuwan. Ieu ieu calon-calon ahli waris. Ahli waris saha? Wayah ka amin bae. Bah ahli waris jurig. Ahli waris Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh satu acan dakwah besar-besaran. Dibere daek heula kholwah Kangjeng Nabi. Naik ka Jabal Nur. Masya Allah karim. Di Jabal Nur Kangjeng Nabi teh sorangan. Lamun geus pernah naik ka Jabal Nur aya guha ngan saukur mahisa awakeun lempang ka Baitullah. Didinyalah Kangjeng kholwah tadarru ka Gusti Allah, ngalengitkeun pikiran-pikiran dunia, pepegatan heula jeung makhluk, pamajikan ge ditinggalkeun, ngamantepkeun batin ka Gusti Allah di guha sorangan bae. Masya Allah. Diulang deui, diulang deui, diulang deui ku Kangjeng. Terjadilah di bulan suci Ramadan. Kangjeng naik ke gunung yakni Jabal Nur. Kholwah Kangjeng didinya. Tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4 dan selanjutnya. Kangjeng di bulan eta teh puasa. Puasa bukana teh ngan sakadar sasiripit, dua siripit, tilu siripit cai. Korma sabelah atawa hiji. Ke sahur kitu deui. Siripit, dua siripit, tilu siripit, korma hiji. Kitulah Kangjeng teh salila bulan Ramadan. Nu mantak bulan Ramadan teh bulan tapa. Lamun urang nurutan Kangjeng Nabi atuh tapa. Bukana wayahna urang jengjing. Jengjing engke bukana tah. Sasiripit. Siripit, sip tende. Ke semenit siripit deui, siripit deui, siripit tende. Ke setengah menit siripit deui, siripit. Barang diinget-inget semuk gede. Lain tapa tapa. Jadi puasa teh tapa sebenarnya mah. Lamun para wali Allah bisa hiber, wali sanga bisa hiber, geus puguh Tuhan Syekh Abdul Qadir. Ulah jauh-jauh ka wali sanga di urang. Syekh Mansuruddin bisa hiber. Kiai Khalil Bangkalan bisa hiber. Loba kiai-kiai nu balesa hiber. Ieu teh tapa. Kangjeng di luhur gunung siripit siripit tapa Kangjeng ke kapanggih desa saur tapa datanglah ke tanggal 24 Ramadan turunlah Al-Qur'anul Karim sekaligus ku Gusti Allah ka langit dunia wakila tanggal 27 Ramadan. Hasil tapa Kangjeng Nabi teh teu kira-kira boga wahyu. Bentuklah Al-Qur'anul Karim. Nu matak kuari dilanjutkeun ku para sahabat, ku para tabiin, atba tabiin, para aulia-aulia Allah, para ulama ngalanjutkeun warisan Kangjeng Nabi. Quran bentukna. Ulah neangan salian ti Quran, hayang naon aya di Quran. Sebab ieu wahyu nu diturunkeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi hasil tapa. Urang endek berpolitik, Al-Qur'an buka. Urang endek berekonomi, Al-Qur'an buka. Urang endek berbudaya, Al-Qur'an buka. Aya awewe nyiduhan ka urang, buka Quran. Pelet. Yeah, Quran buka, Masya Allah. Idh qala Yusuf. Ulah nanya ka Badu Salam. Sok tual toel sia mah. Buka Quran. Hayang naon? Hayang teterak ditembak. Quran. Hayang teterak dibacok. Quran. Kukula pernah diijazahan, beneran nih. Tah ngaji besi hayang teterak dibacok tak baca, dibaca kunya. Sabaraha poe ke ai kuduna mah 20 hiji, mah haji mah cukup 7 poe. Bener sih, bener dibaca kunya. Hamim ain sin qaf kaf ha ya ain so terus dibaca kunya. Mal dibaca kunya direkam ban ku sia. Dipuasaan kunya. Menang 7 poe lapor ka kula. Coba. Siap. Coba ku kula make peso. Getihan. Lain salah guru lain. Ngawiridna teu bener. Ngawiridna teu bener. Ieu dibere deui ku kula. Ya, dang banser wirid. Wirid ku 20 hiji poe. Masya Allah, begitu ketojok make jarum. Asup jarum. Teu bareres. Teu bareres. Tah, ieu buka Al-Qur'an, tapi urang Cisoka mah Masya Allah. Ulah coba-coba kaki Wahab kitu. Ulah coba-coba. Pokona coba ge make golok rompang. Moal terak. Urang Pasar Kemis, urang Sepatan lamun neangan kajagoan ka Cisoka. Ka Cisoka beneran gua lama. Anu dibere pelor, anu diinuman susu dan lain sebagainya. Jarago. Urang Cisoka mah henteu. Urang jarago. Tah, ieu Al-Qur'an. Hayang naon buka Al-Qur'an? Tapa. Matak syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudal linnas. Syahru Ramadan, bulan Ramadan. Allazi unzila fihil Qur'an, nu diturunkeun di bulan Ramadan Al-Qur'an sebagai petunjuk jang manusia. Ndek hayang naon bae buka Al-Qur'an. Ndek hayang naon bae buka coba ge Al-Qur'an. Nu matak pangjore-jorena umat Islam teu bisa maca Qur'an. Geus teh mah pang pamustungan tah. Pamustungan lamun umat Islam teu bisa maca Qur'an. Waduh cenah kiai kumaha kula mah geus kolot. Belajar. Asana poekeun cenah ieu nih. Ah lamun teu bisa ngadeukeutan. Ngadeukeutan nu bisa maca Qur'an. Asal deket bae, asal nyana maca nyana deket ke mere duit. Asal aya nu maca Qur'an nyana ngadeukeutan ke mere duit. Eta ganjaranna gede. Nu macana bungaheun nyana menang ganjaran. Asal kenceng nu tadina setengah juz ge macana jadi sajuz. Jadi kuari mah lain karena Allah, karena duit. Karena duit. Tah ngadeukeutan. Lamun di kitab dicaritakeun hiji jelema hayang deket jeung Allah ku hese jasa, hese hayang deket jeung Allah. Ku baca Quran teu ngadeukeutan ka Gusti Allah kan deket mah perasaan. Ku maca sholawat can rasa deket bae ka Gusti Allah kan perasaan deket mah. Sebab kanyahoan kan jelema mah loyog-loyogna. Ulah make ilmu kasyaf, make ilmu mantek bae heula kanyahoan, ngaranna ilmu pasti sebab 2 kali 2 4. Ulu insan hayawan. Gambaran naon bae nu aya di benak hati ngadorong kana ngalaksanakeun jeung ngadorong kana datang. Coba ge. Gambaran di jero hate teh toko, isukna urang langsung ka toko. Gambaran di jero hate teh motor, isukna dideleukeun wae motor nu mana nu aing. Gambaran di jero hate sarwiti, isuk ka sarwiti. Gambaran, gambaran. Gambaran jelema hayang ka sorga pasti ngaji. Gambaran jelema hayang ka sorga pasti ibadah. Ieu nu mantak cara ricing di dieu ieu emang kumaha kitu. Gambaran di jero hatena. Naon? Aya gambaran di jero hate sok geura. Gambaran sesuatu nu aya di benak hate eta teh ngadorong kana hayang ngalaksanakeun. Coba ge. Nu mantak daraek mas antren aya gambaran di jero hate hayang bisa ngaji, dimulai ngaji amil nasrib himah tambah deui lantaran can pati bisa ieu naik jurumiah terus sorop ngelal datang ka ngelel. Tuluy gambaran di jero hate teh hayang bisa ngaji alfiah neangan guruna terus gambaran-gambaran ieu lah anu ngadorong kana datang. Tah nu mantak lamun hayang deket jeung Allah kumaha ibadah tapi tidak deket bae. Contoh cek Gusti Allah, hei Musa, ngadoa maneh ka kaula make sungut anu bersih niscaya ku kaula bakal diijabah. Kangjeng Nabi Musa ngadoa bae ka Gusti Allah teu diijabah-ijabah. Sakali, dua kali, sapoe, dua poe, sampai ka saminggu. Cek Kangjeng Nabi Musa, Gusti, ieu abdi ngadoa ka Gusti tapi pancan diijabah keneh bae, apakah aya kakurangan? Make lisan anu bersih. Cek Kangjeng Nabi Musa, ai lisan nu bersih teh nu kumaha? Lisan anu bersih tina dosa, ulah aya gibah. Di jero hate ulah aya ujub, ulah aya takabur, bersihan geura. Langsung sujud ceri Kangjeng Nabi Musa. Ya Allah ya Rabbi, asana moal aya hiji-hiji acan jelema lamun ngadoa hayang diijabah make lisan anu bersih. Pantar kula bae diangkat jadi nabi ku Gusti ku hese-hese teuing komo lain nabi mah. Cek Gusti Allah, Musa lamun ngarasa hese make perantara batur. Deketan jelema nu lisana bersih, maneh menta doa ka dinya. Nu mentak daratang we kaki Muhtar, kaki Wahab, maneh menta doa pedagang-pedagang. Make perantara. Di kaki Muhtar mah diijabah, Ka Ki Wahab diijabah. Lamun ka Ki Haji Pendi, beuh. Nu tadina dagang boga aset 50 juta barang menta doa ka nyana anggeus kabeh. Anggeus kabeh. Matak sing ade ulah ulah sembarangan. Rugi sia ka dieu mah kaji. Nu geus-geus ge rugi. Make perantara cek Gusti Allah. Datangan jelema anu bersih. Begitu didatangan ke jelema nu bersih, nu mana ieu nu bersih teh hese. Unjukan deui Kangjeng Nabi Musa ka Gusti Allah, Gusti jasana hararese. Sebab nu bersih teh hanya wali-wali Allah, sedangkan urang hayang nganyahokeun wali Allah teh kan hese. Cak kang cak Gusti Allah, Musa maneh mere bae geura ge ka fakir miskin. Maneh mere bae geus sodakoh ka yatim. Sok geura ge. Hayo laksanakeun. Bener ku Kangjeng Nabi Musa yatim dibere. Oh, yatim mah dibere duit 1000 perak 10.000 moal doakeun da teu eureun-eureun. Yatim mah dibere duit 100.000 bae 100.000 geus teu kicep-kicep. Masya Allah, mudah-mudahan eta Ki Wahab dipanjangkeun umurna. Beuh, eta Ki Wahab mudah-mudahan dibere gagah bae, dibere bisa kawin deui.